Bismillahirrahmanirrahim. Babun hal yastakhriju naha menang nyupri ngaluarkeun jalma asihro kana sihir. Wa qala saqatada qultu ngucap kami li Sa'id bin Ibnil Musayyab rajulun ari aya hiji lalaki bihi tetep ka itu rajul tibun ari sihir. Au yu'akhadu atawa dicopot itu tib animroatihi ti pamajikanana itu rajul. Ayu halu naha menang ngudar itu sihir anhu ti itu rajul au yunasyaru atawa ngaluarkeun itu rajul kana sihir. Nasrun ngaluarkeun keneh dina tauhid aya geuningan nasrun ngubaran sihir. Qala itu Sa'id la ba'sa teu nanaon eta tetep bihi ka itu rajul innama yuriduna pastina ngamaksud itu nu kabeh bihi kana itu nasrun illa shalah kajaba kana kamaslahatan. Pa mama mangka anapun ari perkara yan anu manfaat itu ma falam yunha mangka eta henteu dilarang naon anhu itu ma. Hadasani Abdullah bin Muhammad qala itu Abdullah samitu ngadangu kami Ibnu Uyainah yaqulu ibtu Ibnu Uyainah awaluman ari mimitina jalma hadasa anu nyaritakeun itu manaka kami bihi kana hadis eta Ibnu Jurej yaqulu itu Ibnu Jurej hadasa nyaritakeun ka kami saha alu Urwah keluarga Urwah an Urwah katampi ti Urwah. Pasal tu maka naroskeun kami Hisyaman ka Hisyam anhu tina itu hadis. Pahadasa maka nyaritakeun hadis itu Hisyam naka kami anabihi ti ramana itu Hisyam. Ana Aisyah katampi ti Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat Siti Aisyah kana bukta sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta suhiro disihir Nabi. Atakana saengga yen buktos Nabi eta yaro ningali Nabi annahu sanyana Nabi yati eta datang Nabi an-nisaa ka pirang-pirang bojona Nabi. Walayati jeung bari henteu datang Nabi hinna ka itu nisa an sakadar hayalan. Qala sa Sufyan wa hadza jeung ari ieu sihir eta asyaddu ma pang bangetna perkara yakunu anu bukti itu ma minas sihri nyatana tina sihir. Idza kana di mana-mana bukti Kangjeng Nabi kaza eta kitu. Faqala maka ngadawuh Nabi ya Aisyah tu he Siti Aisyah a'alimti naha apal anjeun anallaha sanyana Gusti Allah eta qad afta nyata geus matwakeun Allah nikah kami bima dina perkara istaftaitu anu nyupri fatwa kami hukana itu mapihi dina itu fatwa ata geus datang nikah kami sarojulani dua lalaki faqa'ada teras calik saha aluhuma salah sahijina itu rajulan ing darosi disandingeun sirah kami. Wal akharu jeung ari anu hiji deui eta ing dari jelaya dicaketeun dua suku kami. Faqala salladzi anu indarosi tetep itu ladzi disandingeun sirah kami lil akhor ka anu sejen. Ma balu rajul ma eta kunaon balu karna ieu lalaki qala itu akhor matbubun eta anu disihir qala itu ahad. Waman jeung eta saha toba anu nyihir itu man huka itu si rajul teh maksudna Nabi. Qala itu akhor labidu benu Aqsam Labid bin Aqsam rajulun tegasna lalaki min Bani Zurek ti Bani Zurek halifun anu sumpah li Yahuda ka Yahudi. Karena bukti itu rajul eta munafikon munafik. Qala itu ahad wa fima dina naon? Qala itu akhor fi mustin dina rambut wa musyaqatin jeung anu ragrag atawa rambut anu ragrag waktu nyisiran. Qala itu ahad wa aina eta di mana? Qala itu si akhor fi juffi talatin zakarin dina gagaring sintung korma nu jauh. Tahta ro'au fatin dina sahandapeun batu fi bi'ri darwan dina sumur darwan. Qalat itu Siti Aisyah fata teras sumping sa Nabi sallallahu alaihi wasallam al bi'ra kana sumur. Atas takhroja sehingga yen nyupri ngaluarkeun Nabi hukana itu se. Faqala Nabi hadhihi ari ieu eta al bi'ru sumur allati anu uritu anu ningali kami hakana itu lati.
Wa ka'anna ma'aha jeung kaya-kaya sanyana ari caina itu bi'run eta nuqaatul hina keuman pacar sokana kuku. Wa ka'anna nakhlaha jeung kaya-kaya sanyana ari tunggul korma na itu bi'ru eta ru'usus sayatin pirang-pirang hulu pirang-pirang setan. Qala Hisam fastuhrija mangka naha nyuprih ngaluarkeun Nabi faqala qalat Siti Aisyah fakultu maka naroskeun kami afala aetana syarta naha mangka henteu yen nyuprih ngaluarkeun Gusti faqala Nabi ama ingat wallahi demi Allah faqad sapani maka nyata geus cager kami wa akrahu jeung mikange wa kami an usiro kana yen napakan kami ala hadin ka hiji jalma minan nasiti manusa syarron kana kagorengan. Babu sihri ari bab mertelakeun sihir sebenarnya ieu teh hadis teh akurnya jeung halaman samemehna. Hadasana Sa'um bin Ismail hadasana Sa'abu Sama an Hisam an Nabi Hisam an Aisyah qalat itu Siti Aisyah suhiro disihir sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta innahu saingga sanyana Kangjeng Nabi eta la yukhayyalu yakin dijadikeun atawa hayalan berhayal saha ilaihi Nabi annahu sanyana Nabi eta yaf'alu midamel Nabi asyai'a kana hiji perkara. Wa mafa'ala bari henteu midamel Nabi hukana itu syai hatta ita kana sehingga di mana-mana bukti Nabi data yaumin eta dina hiji poe wa huwa bari ari Nabi eta indi dicaketeun kami da'a ngadua Nabi Allah ka Allah wa da'a jeung ngadua deui Nabi ka Allah sumaqala teras ngadawuh Nabi asy'arti naha apal anjeun ya Aisyah tu Siti Aisyah anallaha sanyana Gusti Allah eta qad afta nyata geus matwakeun Allah nikah kami pima dina perkara istaftaitu anu nyupri fatwa kami hukana itu ma pi dina itu fatwa. Qultu ngucap kami wa madzaka wa ma jeung eta naon zakari itu fatwa ya Rasulullah ya Rasulullah. Qala Nabi jaa da geus datang nikah kami sarojulani fajalasa haduhuma inda rosi wal akhir inda rijlayya. Sumakola sahaduhuma li sahibihi tadi mali akhor ayeuna mah li sahibi samikeun ma wajhur rajul ma eta naon wajhur rajul ari kanyerina ieu lalaki qala itu sahib matbubun eta disihir qala itu ahad waman tabbahu waman eta saha tabba anu nyihir itu man huka itu rajul qala itu sahib labidul abdubnul asom ya al yahudi anu bangsa Yahudi min bani Zurek qala itu ahad pima dina napi madza dina naon qala itu sahib bi mustin wa musyatatin wa jufi ta'atin dzakarin qala itu ahad fa aina mangka eta di mana huwa itu syekh qala itu sahib bi di arwan dina sumur di arwan darwan teh qala itu Hisam rawina padahaba teras berangkat sa Nabi sallallahu alaihi wasallam fi unasin sarta manusa min asabihi ti pirang-pirang sahabat Nabi ilal bi'ri kana sumur panadoro teras ningali Nabi ilaiha kana itu bi'run wa alaiha jeung eta tetep dina itu bi'run nakhlun ari aya tangkal korma sumaroja'a tuluy muli Nabi ila Aisyah ta ka Siti Aisyah faqala Nabi wallahi demi Allah laka anna ma'aha yakin sanya kaya-kaya sanyana ari caina itu bi'run eta nuqaatul hinna keuman pacar walaka anna nakhlaha jeung yakin kaya-kaya sanyana ari tunggul tangkalna itu bi'run tangkal kormana itu bi'run eta ru'usus sayatin pirang-pirang hulu pirang-pirang setan. Kultu ngucap kami ya Rasulullah afa akhrajta naha mangka nyuprih ngaluarkeun Gusti hukana itu se qala Nabi la henteu amma ingat ana ari kami eta qad faqad apa nyata maka nyata nyageurkeun ni ka kami sallallahu Gusti Allah wa syafani jeung cager kami wa khasitu jeung mikasieun kami an usawiro kana yen napakan kami ala nasi ka manusa minhu tina itu syaron kana kagorengan wa amara marentah Nabi biha kana itu bi'run fadupinat tuluy dikubur itu bi'run diurugan. Babu minal bayan sihron ari bab mertelakeun minal bayan sihron ieu teh potongan tina hadis kadihana apa ieu minal bayan eta tetep tina penjelasan sihron ari aya sihir. Hadasana Abdullah bin Yusuf akhbarana Saham Malik an Zaid bin Aslam an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna usanyana itu Abdullah eta qadama sumping sarojulani dua lalaki minal masyriq ti masyriq fa khotobat tuluy khutbah itu rajulani fa ajabat tuluy kaget sana sumanusa libayani hima kana penjelasanana itu rajulan faqala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna minal bayan la sihron inna minal bayan sanyana eta tetep tina penjelasan la sihron eta yakin aya sihir
au inna ba'dal bayan atawa eta tetep dina sawarena penjelasan la sihrun yakin ari aya sihir. Babu dawa bil ajwah li sihri ari babartelakeun gawe ubar bil ajwah ku korma alus li sihri karena sihir. Hadasana Sa'ali hadasana Sa Marwan akhbarana Sa Hashim akhbarana Sa Amir bin Sa'ad an Abihi Sa'adnya radhiyallahu anhu qala itu abi qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam man sajal mana istobaha anu dahar isuk-isuk itu eman kula yaumin dina saban-saban poe tamarotin kana tamarotin ajwatan kana pirang-pirang korma anu alus atawa ajwatan tegasna korma alus lam yadurru tahmual madaratu kaitu man naon samun atawa sumun racun wala jeung moal madarat naon sihrun sihir dzalikal yaum dina eta poe ilal lail nepi ka peuting wa qala sagairu salianti sayyidina ali sab'ata marotin kana lapad sab'ata marotin ke dipayun bakal aya matan hadisna teh aya sab'ata marotinan imah teh aya. Hadasana Sa Ishaq bin Mansur akhbarana Sa Abu Sama hadasana Sa Hashim bin Hashim qala itu Hasim samitu ngadangu kami Amir bin Sa'ad samitu ngadangu kami Sa'adan ka Sa'ad radhiyallahu anhu yaqulu Sa'ad sami itu ngadangu kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta yaqulu nabi man sajal mana tasobbahan dahar isuk-isuk itu man sab'ata marotin ta aya eta kana 7 pirang-pirang korma ajwatan tegesna korma alus lam yadurru tahmual madarat huka itu man zalikal yaum dina eta poe naon samun atawa sumun racun wala jeung mual madarat naon sihrun sihir. Babul lahamata ari babartelakeun teu aya sial dina manuk buuk. Kapungkur atas nih. La adwa wala tiaroh geuning wala hama wala sopar. La hama teu aya sial dina manuk buuk. Hadasani Sa Abdullah bin Muhammad hadasana Sa Hisam bin Yusuf akhbarana Sa Ma'mar ani Zuhri an Abi Salamah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala itu abi qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam la adwa wala soparo wala hamata. La adwa teu aya penyakit menular eta tetep wala soparo jeung teu aya sial dina bulan Sopar eta tetep wala hamata jeung teu aya sial dina manuk buuk eta tetep. Faqala sa Arabiyyun ya Rasulullah pama mangka eta naon balul ibil ari balu karna onta takunu anu bukti itu ibil eta firomli aya di padang pasir kaanaha kaya-kaya sanyana itu ibil eta adobau mencek payu kholi itu tuluy nyampuran hakana itu ibil naon al-ba'irul ajrob onta budug payu jeribu tuluy ngabudugan itu si ba'irul ajrob haka itu kana itu ibil takunu firomli. Faqala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paman andal awal paman mangka eta saha andal awal anu nularkeun itu man al awal anu mimiti eta we cenah saha anu nularkeunana padahal hadis Rasul teh Rasul kantos la adwa nyarioskeunana teh dina hadis nu sajen la adwa teu aya penyakit menular tapi pas ditaros ku Arabi cek Rasul paman andal awal saha we eta mah nularkeun ti heula cek Rasul. Wa Nabi Salamah sami'a ngadangu itu Abi Abu Hurairah ba'du dina sabada kitu yaqulu itu Abi qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam la yuridanna ulah datang nyaan saha mumridun anu gering ala musihin ka anu sehat wa angkaro jeung ingkar sa Abu Hurairah hadis al awal kana hadis anu awal kulna ngucap kami alam tu hadis nah henteu nyaritakeun anjeun anaus sanyana kalakuan eta la adwa teu aya penyakit menular eta tetep parotona itu tuluy gegerengsengan atawa marama meremem kumanya tadi ngomong tepuguh we bil habasyah ku bahasa habasi itu Abu Salamah bil habasyah ku bahasa habasi qala sa Abu Salamah pamaroha itu mangka henteu ningali kami huka itu Abi Hurairah nasia poho itu abi hadisan kana hadis goiru anu salianti hadis la adwa tetap sanajan aya hadis Arabi nu ieu teh Abi Hurairah mah tetep ngayakinkeun hadis teh nu la adwa tanu eta. Babul la adwa ari pamertelakeun la adwa. La adwa potongan hadis tina la adwa wala tiaro wala sofar wala hama. Teu aya penyakit menular. Hadasana Sa Sa'id bin Ufair qala itu Sa'id hadasani Sa Ibnu Wahab an Yunus an Ibnu Syihab qala itu Ibnu Syihab
Akhbaroni sa Salim bin Abdullah wa Hamzah anna Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu maqala itu Abdullah qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la adwa wala tiarota innamas su'mu pastina ari kagorengan eta pisalasin aya dina tilu kasialan teh dina tilu mana wae fil faros tegasna kahiji dina kuda baheula mah dina hadis nu samemehna mah lain kuda wungkul tapi dina tutumpakan dina kendaraan wal mar'ah jeung di awewe cenah eung wadar jeung di imah dina tilu-tiluna hadasana sahabul yaman akhbaruna sa Syu'aib bin Zuhri qala itu Syu'aib hadasana sa Abu Salamah bin Abdurrahman anna Abu Hurairah qala itu Aba inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala nabi la adwa kana lafad la adwa teu aya penyakit menular eta tetep qala sa Abu Salamah bin Abdurrahman sami itu ngadangu kami Abu Hurairah ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala nabi la turidu ulah ngadatangkeun aranjeun kabeh al mumrido ka anu gering alal musihha ka anu sehat ulah dihijikeun wa ani Zuhri jeung katapi ti Zuhri qala itu Zuhri akhbarani sa Sinan bin Abi Sinan ad-Dauli anna Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala itu aba inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala nabi la adwa kana lafad la adwa teu aya penyakit menular eta tetep pakoma mangka ngadeg saha Arabiyun urang Arabi faqala itu Arabi araita al ibila Aroaita kumaha pendapat Gusti Ali bila kana onta takunu firrompir pirimal amsal doba payatiha al bangir al ajrob patajaroba tadi eta mah qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam paman adalah awal eta saha cenah anu nularkeun anu mimiti ta eta berarti hadis anu diingkaran ku saha Abi Hurairah tadi hadasana sa Muhammad bin Bashar hadasana sa Abi Ibnu Ja'far hadasana sa Syu'bah qala itu Syu'bah sami tu ngadangu kami Qatadah an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala nabi la adwa wala tiyarata wa yujibu jeung ngagetkeun ari anu ngagetkeun nikah kami eta al fa'lu qalu sahabat wa ma al fa'lu wa ma jeung eta naon al fa'lu ari fa'lu qala nabi kalimatun thayyibatun eta kalimah anu alus babu mari babartelakeun perkara yudkaru anu dicaritakeun itu ma fi summi dina racun fi summi nabi dina ngaracun nabi sallallahu alaihi wasallam rawa geus kariwayatkeun kana itu hadis sa Urwah an Aisyah an Nabi sallallahu alaihi wasallam hadasana sa Qutaibah hadasana Sales an Sa'id Abi Sa'id an Abi Hurairah anna usanyana itu abi eta qala itu abi lama futiha samang-samang sa diputuhkeun atawa dibukakeun naon Khaybarun tanah Khaybar uhdiyat dihadiahkeun li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pikeun Nabi sallallahu alaihi wasallam naon satun hiji domba pima tetep dina itu sat sumun ari racun faqala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ijma'u kudu ngumpulkeun aranjeun kabeh li pikeun kami man kajal makana anu bukti itu man eta hauna aya di dieu minal yahudi nyatana ti golongan Yahudi wajumi'u tuluy dikumpulkeun itu Yahudi lahu ka Nabi faqala lahum ka itu Yahudi sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni sailukum inni sanyana kami eta sailukum anu nanya ka aranjeun an sayin tina hiji perkara pahal antum mangkana hari aranjeun eta sodiqiya anu jujur ka kami anhu tina itu syekh faqalu mangka nyarita itu Yahudi naam nya ya Abul Qasim he Abul Qasim faqala lahum ka itu Yahudi sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertanyaan kahiji mana eta saha abukum ari bapa aranjeun kabeh qalu itu Yahudi abuna ari bapa kami eta fulanun si anu faqala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kada betul bohong aranjeun bal abukum balik ari bapa aranjeun eta fulanun si anu faqalu maka nyarita itu Yahudi sadaqta bener anjeun wa barirta jeung alus anjeun faqala Nabi hal antum nah ari aranjeun kabeh eta sadiqiyah eta anu jujur ka kami an sayin tina hiji perkara insa'altu lamun teh mah nanyakeun kami kum karanjeun kabeh anu tina syai' tina perkara faqalu itu Yahudi naam ya Abul Qasim nya he bapana Qasim wa in kadzabna jeung lamun teh mah bohong kami ka anjeun arabta apal anjeun kadibana kana bohong kami kama arabta sapertikeun yen apal anjeun hukana itu ma fi abina di masalah bapa kami. Qala lahum ka itu Yahudi sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan kedua. Mana eta saha ahlun nar ari ahli neraka?
Faqalu maka nyarita itu Yahudi, nakunu bukti kami piha eta dina itu nar. Yasiron cenah tapi sakedeung. Sumatah lupuna tuluy ngagantian Gusti cenah naka kami piha dina itu nar. Kami mah cenah dina narakana ge sakedeung ke cenah Gusti jeung rombongan tah cenah bakal ngagantian kami. Faqala lahum ka itu Yahudi sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isa'u hina aranjeun pinha dina itu nar. Wallahi demi Allah la nakhluqu moal ngagantian kami kum karanjeun kabeh piha dina itu nar abadan dina salawasna. Sumakola teras ngadawuh di Nabi lahum ka itu Yahudi fahal antum mangkana hari aranjeun eta sadiqia anu jujur ka kami an sayyitina hiji perkara insyaallah lamun nanya kami kum karanjeun kabeh anu tina itu syekh. Qalu itu Yahudi naamnya faqala Nabi hal ja'altum nah ngajadikeun aranjeun kabeh fi hadhihi syatina ieu daging domba summan kana racun. Faqalu maka nyarita itu Yahudi naam benar. Faqala Nabi ma hamalakum kunaon hamalakum nibakeun aranjeun kabeh ala dalika kana eta kalakuan. Faqalu maka nyarita itu Yahudi arodana ngamaksud kami in kunta lamun teh mabukti Gusti teh kadzaban eta anu loba bohongna. Nastarihu maka ngarasa tenang kami mingkati anjeun ti Gusti. Wa in kunta jeung lamun teh mabukti Gusti teh eta nabiyan nabi lam yadurra tah moal ngamadaratkeun itu samun ka Gusti. Teh mah cenah Gusti teh bener-bener nabi maka moal ngamadaratkeun ku dibere racun. Babu surbis samni ada babartelakeun nginum racun wadawa jeung pirang-pirang ubar bihi kana itu sam wa bima jeung perkara yahu yukhafu anu dipikasieun itu mam minhu tina itu sam. Hadasana sa Abdullah bin Abdul Wahhab hadasana sa Khalid bin Haris hadasana sa Syu'bah an Sulaiman qala itu Sulaiman samitu ngadangu kami dakwan kadakwan yu hadisun nyaritakeun hadis itu dakwan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi man sajal mana tarodda anu ngaragragkeun karep itu si man min jabalin tina hiji gunung. Ta ieu hadis teh larangan bunuh diri. Ulah kunaon we bentukna mah ngan contoh di dieu mah saperti ngaragragkeun karep atawa non kunaon we ku bedil atawa kunaon. Pakotala tuluy ngabunuh itu man nafsu kana dirina itu man bahwa mangkari itu man eta finari jahannam aya dina neraka jahannam. Ya taroda ngaragragkeun karep itu man pihi dina itu nar atau dina jahannam. Kholidan barina langgeng mukhalladan tur anu dilanggengkeun piha dina itu nar abadan dina salawasna. Ulah bunuh diri teh. Sa stres-stresna ulah bunuh diri. Wa man yang sajalmana tahasa anu ngasaan itu man saman kana racun pakotala tuluy lain ngasaan merenya ngahajakeun nginum racun peda stres. Pakotala tuluy ngabunuh itu man nafsu kana dirina itu man fasamu maka bakal ngasaan racun itu bit mangka bakal ngaracun itu samhu ka itu man fi yadihi dina leungeunna itu man yatahassa tangasaan itu man hu kana itu sam binari jahannam dina neraka jahannam. Kholidan barina langgeng mukhalladan tur anu dilanggengkeun piha dina itu nar abadan dina salawasna. Dina neraka bakal dibere racun tuluy. Wa man yang sajalmana qatala anu ngabunuh itu man nafsu kana dirina itu man bihadidatin ku beusi seperti make peso, pedang, belati jeung sajabana. Fahadidatuhu mangka bakal ngabeusian kami hu ka itu man fi yadihi dina leungeunna itu man yaja'u anu nojoskeun itu yad biha kana itu hadidah fi batnihi dina beuteungna itu man finari jahannam dina neraka jahannam anger we asupna teh kana neraka jahannam. Kholidan barina langgeng mukhalladan tur anu dilanggengkeun biha hadidah itu nar abadan dina salawasna. Amun gantung diri kumaha? Isuk kan dina neraka jahannam teh dicekek we tuluy. Ku tamang, ku tali tina neraka. Mamun nginum obat, tuluy we nginum obat dina neraka naogeuna. Hadasana sa Muhammad akhbarana sa Ahmad bin Bashir Abu Bakar tegasna Abu Bakar akhbarana sa Hashim bin Hashim qala itu Hashim akhbaroni sa Amir bin Sa'an qala itu Amir sami itu ngadangu kami abi ka bapa kami yaqulu itu abi sami itu ngadangu kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu nabi man sajal mana istobahan dahar isuk-isuk itu man bisab itamarotin kana 7 pirang-pirang korma ajwatin tegasna korma anu alus
lam yadurru tah moal ngamadaratkeun hukaitu man dalikal yaum dina eta poe naon samun racun wala jeung moal naon sihrun sihir. Panolak sihir teh berarti ngadahar korma ajwah 7 siki saban isuk. Babu albanil utun ada pamertelakeun cai susu himar. Hadasani himarna himar awewe, himar betina, himar bikang. Hadasani saha Abdullah bin Muhammad hadasana saha Sufyan an Zuhri an Abi Idris al-Khawlani an Abi Sa'labah al-Khosani radhiyallahu anhu qala itu abi. Nah geus ngalarang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam an akli kulli dzinabin tina ngadahar saban-saban anu ngabogaan sihung minas sam'i nyatana tina sato galak. Boga sihung beril ucing, anjing, bagong, naon deui? Maung, ulah sato galak unggul, bari boga sihung. Urang ge boga sihung ulah di daharnya. Qala sa Az-Zuhri walam asma tenguping kami hukana itu hadis hatta itu sehingga yang datang kami Asyam ka negara Syam. Wazara jeung nambahan sales qala itu les hadasani sa Yunus an Ibnu Syihab qala Ibnu Syihab basal tu jeung naroskeun kami hukana itu ka itu Ibnu Syihab hal natawaddo naha kudu wudu kami au nasrob atawa nginum kami alban al utun kana susu na himar bikang au marorota sami atawa kana hampeuruna sato galak au abwal ibil atawa kana pirang-pirang cai kiihna onta. Qala itu Ibnu Syihab qad kana nyata geus bukti sal muslimuna muslimin nyata dawauna eta gawe ubar itu muslimin bihaku itu abwal fala yarauna mangka henteu nganggap itu nu kabeh bitalika kana itu abwal baksan kana nanaon. Fa amal banul utun mangka anapun ari cai susuna himar bikang faqad balago mangka nyata nepi hadisna ka kami. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha eta ngalarang Nabi an luhumi hatina pirang-pirang dagingna itu himar. Walam yablug jeung henteu nepi hadisna ka kami an albani hatina cai susuna itu himar. Amaro marentah Nabi wala nahyun jeung teu ngalarang teu ngalarang Nabi. Wa amma mararata sabi anapun ari hamperuna atawa kadut hamperuna sabun sabun sibaun sato galak. Qala sa Ibnu Syihab akhbarani sa Abu Idris al-Khawlani anna Aba Sa'labah al-Khosani akhbaro itu abahu kana itu hadis anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nah eta ngalarang Nabi an akli kulli dzinabin tina ngadahar saban-saban anu ngabogaan sihung minas sibai tina sato galak. Babun idza waqa'a di mana-mana euntreub naon adu babu laleur fil ina dina wadah. Hadasana sa Qutaibah hadasana sa Ismail bin Ja'far an Utbah an Muslim maula bani naon teh? Tayyimin an Ubaid bin Hunain maula bani Zurek an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala Nabi ida waqa'a di mana-mana euntreub atawa tumiba naon adu babu laleur fi ina yahadikum dina wadah salah sahiji aranjeun kabeh fal yagmis maka supaya neuleumpkeun itu ahadhu kana itu ina kullahu kana sakabehna itu naon kana dubab berenya kullahu tegasna sakabehna itu dubab sumal yatroh tuluy kudu miceun itu ahad hu kana itu dubab fa inna fi ahadi janahaihi dasanya na eta tetep dina salah sahiji dua jangjangna itu dubab syifaan ari aya ubar fil akhir jeung eta tetep dina anu sejen daan ari aya panyakit. Kitabul libas wallahu a'lam bissawab.